Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para ajengan, para asatid, dulur-dulur, sobat-sobat sing kuring sadayana anu rawuh hadir. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang masih biasa ngeureuyeun bari jeung mikreuh tiap poe Senin ngahancak kitab Fathul Qorib. Mudah-mudahan ieu mah ulah sore-sore kana saya dari kumaji mah raraosan tos pada paham. Ieu mah urang tolaah we babarengan pamir kita ini. Gitu dah. Ayeuna ngurus parako wae da ari peuting mah pira korek dijieun parako. Masih ngeunaan bab nikah. Kuduna mah sabab nikaheun mah bekal pasanganana. Abe nyambung pan. Ayeuna urang bab nikah dibahas tapi soranganeun kita teu ka aji. Praktek deui kan. Minta jodoh deui pan doa cing. Urang lajeng hanca urang tina faslun bima la yasihu an nikahu illa bihi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal bima dina perkara la yasihu anu teu sah naon an nikahu nikah illa kajaba bihi kalawan eta ma. Wala yasihu jeung teu sah naon akdun nikahi akad nikah illa kecuali biwaliyin adlin kalawan wali anu adil. Wa bi ba'din nusakhi jeung eta tetep dina sapalihna naskulagan. Biwaliyin zakarin kalayan wali anu lalaki, kalayan wali lalaki. Jangan sungguh. Wa huwa jin ari wali lalaki teh ihtirajun ngajabakeun ngaiwalkeun anil unsati awewe fa innaha maka sanyana
eta wali awewe fa innaha maka sanyana eta unsa la yujawwiju teu bisa ngawinkeun nafsaha kana dirina eta unsa walau ghairoha jeung teu bisa ngawinkeun kalian eta unsa wala yasihu jeung teu sah naon akdun nikahi akad nikah aidon deui ila kecuali bihudurin kalayan ayatna sahidai adlin dua saksi anu adil wa dzakara jeung geus mitutur saha al musannifu anu ngarang ieu kitab sarto kulli minal waliyyi kana syarat saban-saban tina wali wasahidaini jeung dua saksi bi kaulihi dina dauhanana musannif wa yabtakiru jeung ngabutuhkeun jeung mikabutuh saha al waliyu wali wasahidani jeung dua saksi ila sittati syara'ito kana genep pirang-pirang syarat al awwalu ari anu kahijina eta al islamu islam fala yakunu maka henteu kabuktosan fala yakunu maka henteu kabuktosan naon waliul mar'ati wali awewe kafiron anu kafir illa kecuali pima dina perkara yastasnihu anu ngajabakeun ngaiwalkeun kana eta mah saha al musannifu ajinan musannif ba'du dina sabadana wasani jeung ari anu kaduana eta al bulugu balik pala yakunu maka teu kabuktosan pala yakunu maka teu kabuktosan naon waliul mar'ati walina eta awewe sogiron halna budak anu leutik halna budak wasali sujing ari anu katiruna eta al aqlu berakal fala yakunu maka teu kabuktosan naon waliul mar'ati walina eta awewe majnunan halna jelema nu gelo sawaun sarua keneh bae atbaqo naha permanen naon jununuhu gelona eta si wali au taqatta'a atanapi pegat-pegat edan eling warabi'u jeung ari anu kaopatna eta al hurriyatu walina kudu anu merdeka pala yakunu maka teu kabuktosan saha al waliyu eta wali teh abdan abid bi ijabin nikahi dina ijab nikah wa yajuju jeung meunang eta si abid wa yajuju jeung meunang naon ayyakuna kabuktosan eta si abid qabilan jadi qabul narima pin nikahi dina nikah wal khamisu jeung ari anu kalimatna az-zukuratu lalaki fala takunu maka teu kabuktosan maka teu bisa teu meunang eta wali al mar'atu awewe wal hunsa atanapi
unsa teh naon banci walia ini jadi walia ini jadi wali eta si mar'ah jeung si unsa dina hati teu bisa jadi wali wasadisu jeung ari anu kagenepna eta al adalatu syarat wali teh kudu adil pala yakunu maka teu kabuktosan maka teu bisa saha al waliyu wali pasikon halna jelma anu pasek wastasna jeung iwalkeun mengecualikeun saha al musannifu anu ngarang ieu kitab min dzalika tina eta syarat makana perkara tadomanahu anu mencakup etama kauluhu kalawan dauhan Ibnu Sonni naon kauluhu dauhan Ibnu Sonni ila kecuali annahu sanya nyana kalakuan la yaftakiru layak takiru tekudu naon istiqor tantuy naon nikahud dimiyati nikahna kafir zimi ilal islami ka anu agama Islam ilal islami kanu agama Islam al wali jadi walinya walayak takiru jeung teu kuritangtu ke naon nikahul ammati nikahna seorang amat ila adalati saidi kana adilna dudunganana bae jujur maka menang kaunuhu kaya eta si said pasikon halna jalma pasek wajami umajin sakabeh perkara sabako anu geus diheula fil wali dina pembahasan ngeunaan wali yaktabiru geus kaunggel pisah hidayah nikahi dina dua saksi nikah wa amal amma jeung anapun ari anu lolo cacat keningali pala yang dahu henteu jadi cacat pil wilayati dina ngawalianana pil asohi numutkeun pendapat anu sahih dikadinya halam ieu mah seseueurna tugas Pak Amil jadi dina fikih itu pasti anu muncul teh hukum sah jeung teu sah termasuk dina hukum pernikahan maka akan memunculkan hukum sah jeung teu sah
ngan meunang memeh muncul hukum sah jeung teu sah teh kudu aya nu disyaratkeun. Maka dina pembahasan sabada urang lamun naon nyieun tugas akhir mahasiswa pan sok aya prolog heula gitu. Muqaddimahna pan definisi nikah. Terus ayeuna lalaki bisa ningali ka awewe dina kaayan kumaha itu kan prolog heula. Jadi can asup kana bab nikah. Nah kakarek di dieu dina pasal nu ayeuna keur dibahas urang nyobaan ngabahas ngeunaan perkara anu jadi sah jeung teu sahna eta pernikahan. Lamun aya syarat terpenuhi maka berarti eta nikahna sah, lamun syaratna tidak terpenuhi berarti teu sah. Makana naon teh pernikahan teh kudu hati-hati komo nu jadi saksi. Pamil kadangkala di urang teh sok ngagampangkeun keun lah ari wali mah ya, keun ari wali mah kadangkala di urang mah wali teh sok ngawakilkeun padahal wali anu berhakna aya hiji eta afdolna langsung we ku walina. Terus kaduana sok aya nalika terjadi akad pernikahan si wali teh ngawakilkeun ngan sok tuluy diusir geuningan bapak tong di dieu kali teu sok aya padahal mah aya di dinya teu aya di dinya ge teu ngaruh teu pengaruh nya ngaranna kolot aya nyaksian gitu kan karunya bapak cek dulu cek bapak terus nyerahkeun cenah sok kantos ningali sapertos kitu salaresna mah teu kedah ditabihkeun dina harti sok sanaostos ngawakilkeun lain harti kudu dijauhkeun adu kur ningali mah kitu teh ngan ari afdol mah ngawalian teh ku wali ku anjeun ku kolotna mun kolotna aya keneh naon sababna sabab eta teh peristiwa anu lamun boga anak awewe hiji-hijina berkah moal ngawalian deui terus nya geumpeur cenah ya diajar ka Pak Amil eta nya. Nah, jadi keur wali mah teu jadi masalah. Tapi nu sering terjadi masalah dina harti sok disepelekeun di urang teh dina lobah nunjuk saksi. Ari kitu gampang jadi saksi. Sok ayeuna beres jam kopi. Cek nu ngawinkeun sah nu pertama ditanya sah saksi sah si saksi kudu ngajawab sah gitu kan untuk takkid li takkid bahwa itu akad itu dinyatakan sah. Nah sedangkan untuk menyatakan sah kan kudu apal ilmu sedangkan kadangkala saksi teh di urang mah naon teh pedah gegeden teh jadi saksi gitu kan asal kolot gitu nya kayak orang dibahas kira di urang hal seperti itu teh kadangkala terabaikan ari alus namanya orang terpandang terus ayeuna ya dia paham karena di situ ada ketentuan adil adil di mana ghair fasik jelema anu teu fasik gitu. Nah, dipesek deui, pasek teh naon gitu. Ya. Namawi memang tertarik nu tadi Pak Amil. Pertarusan dengan nasab seorang anak anu hamil tina hubungan sebelum nikah. Nasabna ka saha? Ari secara jawaban mah gampang, kepala kawa terus ngajawab nasabna ka ibu. Gitu kan? Serta kepala kawa tadi. Ngan simkuring kan berpikirna kieu.
sebetulnya hukum seorang anak yang dikandung di luar nikah kudu kumaha, statusna kumaha, nasabna kumaha, memang hukumna geus disiapkeun. Hukumna geus disiapkeun. Aya, tetapi nu leuwih penting mah cek sim kuring justru antisipasi. Kumaha carana ulah aya kajadian seorang anak dikandung memeh nikah eta nu kedah ku urang digencarakeun. Sedangkan kan ayeuna mah tos lumrah aya jalmi anu kakandungan acan dinikah. Baheula mah pan manganda kitu nya anda cek paripaosna lamun aya istri anu hamil bari jeung can ditikahkeun, hamil di luar nikah eta teh pan aib eta teh mah wiwirang di kolong catang mah den cek bahasa kolongnya. Lamun aya di lembur Cinangsi sacibogo apa baheula jadi wiwirang. Jadi hukum masyarakat berlaku, hukum sosial berlaku, tapi da ayeuna mah geus lumrah, geus biasa. Padahal dosa gede, lamun dikuat kait itu ka dieu, pengaruhna banyak. Pengaruh kana turunan, pengaruh kana rezeki. Ari kitu teh mantak ngahijab kana rezeki. Lamun aya urang berbuat zina, sedengkeun ayeuna teh nu kitu teh geus jadi barang lumrah. Terus rek teh jadi lumrah kumaha itu da ayeuna mah pergaulan lalaki jeung awewe teh mani geus teu aya batasna. Sampai tingali ayeuna budak satepat, budak ngarora. Masya Allah. Itu. Tak pentingna aya pernikahan teh kan eta. Nu mawi secara umum nu disebat nikah itu adalah aqdun yatadammanu ibahatal wati. Aqdun yatadammanu ibahatal wati. Akad anu ngawengkuh mencakup kana membolehkanana ngawati itu ngalapsukan jima laki-laki dengan perempuan anu tadina haram jadi halal. Kan itu tujuan pernikahan. Bakal susu kan saya? Bagi kita. Kopina aya, pan susuna ngahaja bakal gitu. Susu kedelai aja ngarasehat. Jadi di dia mah dikirna aya setetan tadi. Kemah wayahna Mang Deden selangan. Hiji di kitab bagian Mang Deden. Jadi malam Rebo can maju bat tulikeun soil ibadah di dia. Eta kopi aya berarti susu aya. Pamil bedana susu jeung kopi naon? Susu mah. Ari kopi mah hideung kabeh. Ari susu mah hideungna saeutik. Pan kitu eta. Geus apal. Aduh. Tah meureunnan eta teh tugas kan urang teh aya wadah majelis ulama meureunnan. Ayeuna di Cibogo. Pak Amil sekretarisna meureunnan. Temawi tadi kan Mang Iim boga data kitu. Tah ulah dikekeun secara lembaga segera dilayangkan surat. Lainna naon cek sim kuring tadi ge nyaah gitu kan ada nyaah diantep teh bisi batur keur ka pahung ku urang teu dielingan ngan beureunan ari orang NU mah Kang Asep beureunan ngelingan teh ku cara hade gitu kan ayeuna mabok ngelingan ku urang lain kudu dimusuhan gitu ya ku cara anu hade gitu. Sabab kadangkala penyakit kolbu nu cek Ustaz Tatang disebutkan tadi kadangkala urang teh sok boga rasa aing ujug disebut
terkadang urang teh merasa leuwih hade batan batur sok komo ningali batur migawe dosa kan gitu sampai gerak lamun urang ningali nu keur mabok lamun urang ningali nu keur maksiat urang teh sok boga rasa urang teh asa leuwih halus tibatan manehna padahal cantik naon sababna sabab leuwih hade keneh jelema anu keur maksiat tapi aya rasa penyesalan dina dirina ketimbang urang taat tapi aya rasa dirina ngarasa leuwih hade gitu. Urang sakumaha tadi digambarkeun ku Ustaz Tatang dikirna tahajud ketika amalia itu dilakukan aya weh nyangkerok dina hate diri urang teh ngarasa leuwih hade itu kan jadi batal sadayana ya amalia ku urang dicape dipigawe teh mun lieur ibarat kararas nah ibarat kararas daun garing sok teh daun garing ku urang diduruk sehat bersih tanpa ada bekas sami amal urang ya urang ayeuna amal tapi aya rasa dina hate yen urang teh ku amal ieu ngarasa leuwih hade eta menjadi panyakitna leuwih urang mandang jami ulah kapiheulaan ku resep ulah kapiheulaan ku dewa lumrah we urang nya berbuat baik itu lebih utama berhusnudzon itu lebih utama ketimbang orang goreng sangkawai kembali. Nah, WD kan tadi, ya, WD kan tadi. Jadi nikah itu diantaranya adalah untuk hifdun nasab. Tujuan pernikahan itu tujuan anak diantawisna pikeun ngajaga keturunan. Ayeuna lamun heug kawin acan ari reuneuh geus diheula borojol we anak. Pan secara nasab teu bisa dinasabkeun ka bapana. Leres. Bahkan pan teu berhak ngawalian si eta bapak. Naon anu geus nyieun lakuna. Teu bisa jadi wali. Bahkan teu bisa ngawaris kitu. Kan itu teh geus serba karugian. Tapi ade urang ulah memponis. Pandi urang sok aya paribasa. Ah, eta teh cenah anak janda. Ya. Aduh, Masya Allah. Kira-kira sih. Oh, no. Urang masuk aya paribasa orok ladang hasil kalakuan anu teu bener indung jeung bapana sok disebut anak janda. Simpuri mah teu narima lah Ustaz Rosid ya. Naon sababna apan kullu mauludin yuladu alam gitu. Budak mah teu tuah teu dosa maka disebutkeun anak jadah puguh nu jadah mah indung jeung jadah mah ayo can halal geus dikeureuyeun geureunya. Tah itulah adanya syariat pernikahan kan kayak ngajadian. Ya, menghalalkan sesuatu nu diharamkeun maka melalui perantaraan pernikahan. Ayeuna kunaon memeh asup kana bab nikah ieu musonif anu ngarang kitab teh ngajabarkeun heula masalah pandangan. Kan kemarin kitu ya. Saha wae lalaki meunang ningali awewe teh dina keur kaayaan kumaha jeung kasaha. Kitu kan nya. Kunaon dibahas heula eta sabab timbulna terjadi perjinahan teh alatan tina pandangan mata. Lamun bisa diraksana pandangan mata dijaga paningalina raraosan da moal nepikeun ka terjerumus kana perjinahan. Ya. Eta hiji kita dibahas lah nembe ka dieu kana masalah pernikahan.
Jadi pernikahan itu adalah untuk menjaga keturunan supados katurunan urang teh laras tetep jaga nasab. Terus ayeuna dikaitkeun sareng masalah rezeki. Dina Majmu Fatawi pamit telepat kantos mukaan telepat. Itu diantawis jalmi anu ngalakukeun zina itu termasuk migawe dosa anu gede. Kan diantawis dosa-dosa anu gede bahkan dina Ihya Ulumuddin ge Imam Ghazali ngagambarkeun diantawis dosa anu gede teh kahiji dosa syirik, kadua dosa kaindung bapak, terus katiluna dosa zina. Ninggalkeun salat heula tapi kamu urutan bintang-bintang. Ninggalkeun salat dosa gede termasuk dosa zina. Dosa zina ternyata di kalangan para ahli tasawuf dampaknya Allah ngahijab kana rezeki. Allah ngahijab kana rezeki. Dina harti kieu. Orang menganggap rezeki itu kan selalu berbicara rezeki teh duit pamilnya gawe babari kali itu gitu kan. Tapi rezeki teh kadang-kala macamnya beda-beda. Aya jalmi anu rumah tangga geus tahunan teu daek boga budak. Teu daek boga budak. Begitu pas ayeuna di Paluruh diajakan ngobrol jeung sagala rupana, ternyata memeh nikah teh geus sabaraha kali manehanana hubungan jima berarti berzina, dan berapa kali si awe teh kantos hamil tapi digugurkeun. Memang nikah si eta jelema teh si lalaki jeung awe anu bobogohan anak sabaraha kali zina teh kawin tetep pamit. Tapi begitu pas kawin ternyata 1 tahun 2 tahun bahkan tahunan teu berbudak. Aya nu kitu. Nah, jadi lamun numutkeun pendapat Imam Ghazali aya laresna bahwa ternyata ditutup pantau rezekina ku Allah. Naon rezekina anak. Karena anak bagian tina rezeki. Bahkan aya jalmi anu susah neangan digawe usaha teu daek maju wae. Cobi we. Ya. Itu naon teh dampak tina ayeuna perzinahan. Nah, ayeuna naon cenah anu jadi sah jeung teu sahna urang pernikahan. Wala yasihu aqdun nikah illa biwaliyin adlin. Teu sah cenah akad pernikahan kecuali ku ayana seorang wali anu adil. Wasahidai adlin oge 2 saksi anu adil. Penekanan adil upami diwali mah tidak terlalu ditekankan keadilannya, nah muncul adilnya tadi ditekankan. Tetapi ketika berbicara saksi maka dimunculkan kalimat kan lamun matana ya matan tanpa syarahna dina takribna we. Dina takribna kan kalimatnya kieu wala yasihu aqdun nikahi illa biwaliyin wasahidai adli. Bona atap memang. Jadi bisa bimakna wali nage kudu adil, 2 saksina kudu adil. Nah, ayeuna nu janten permasalahan naon disebut adil. Lamun secara umum nu disebut adil itu wad'u syai'in pi apa ya? Pi mahliha. Menempatkan sesuatu di tempat itu adil. Nah, ayeuna seorang wali ari ngaranna wali teh pan biasana bapana kitu nya. Bapana. Kan ke aya ketentuan wali-wali dieu teh aya Islam, aya balik, aya berakal sareng sajebina.
maka syarat itu menunjukkan kepada adilna seorang wali. Nah, ayeuna kemudian absahna pernikahan itu selain kedah aya seorang wali anu adil, oge kedah aya dua saksi sami anu adil. Ngan lamun ayeuna di syarat adil itu bimana jalmi anu ghair fasik, jalmi anu teu pasti. Definisikeun deui pasek teh kumaha? Mang Deden lamun mudahkeun definisi pasek mah jigana nu cicing di majelis urut teu pasek. Saya beri pernah diskusi jeung sadieu. Cik manggil. Contoh kapasikan urang sederhana naon cik? Contoh pasekna urang. Nya. Kantos sim kuring ziarah ka pun guru di Banten. Itu. Maneh cenah tadi kadi di kopiah teh. Henteu bah. Kunaon anu di kopiah? Itunya. Puguh urang mah di perjalanan tadi di kopiah teh karepek teh hareup ka guru dan ngahormat gitu kanya disebut teh pasek begitu teh. Jadi tadi di kopiah dicenah ka asup pasek oge cing teh berarti lamun kitu mah kapasekan teh aya tiap mangsa dina diri urang teh lamun kitu cara kitu. Ya, lamun diukurkeun kana kapasekan batin pasek kolbu pan leuwih berat. Nu tadi mah tibang pasek dohir. Lamun pasek kolbu kan leuwih berat teh jigana lamun mudahkeun kana eta katentuan moal aya nu pantes jadi saksi. Moal aya bisa pantes jadi saksi. Ya, maka wala yasihu aqdun nikah illa biwalin adlin. Ya. Dina nas anu sanes kayak kecap biwalin zakarin wa huwa ihtirajun anil unsa fa innaha la tuzawwiju nafsaha wala ghairaha. Jadi wali teh kedah wali anu adil oge wali kedah lalaki. Jadi teu bisa indung atanapi seorang perempuan jadi wali. Nikahkeun dirina sumawona nikahkeun anu sanes teu tiasa. Ya. Umpamana boga anak rek kawin bapana geus teu aya. Indungna ka hareup. Ieu satu cenah ku abdi diwalian moal bisa. Hukum tidak bisa dirubah. Awewe mah teu bisa jadi wali. Tetep wali mah kudu lalaki. Wala yasihu aqdun nikah aidon illa bihudurin sahidai adlin. Oge eta pernikahan teh akadna teu jadi sah lamun teu aya dua orang saksi. Makana diatur ketika akad pernikahan sok aya mana cenah saksi ti pamaget ye, mana saksi istri ye gitu kan. Nya nyumpona tadi teh dua saksi. Walaupun secara umum nu hadir di dinya biasa janten saksi. Karena memang pernikahan itu tidak untuk disembunyikan. Kunaon cenah pernikahan kudu aya walimah. Walimah itu lain hajat di urang maksudna. Jadi aya iklan, aya pengumuman. Yen kuring teh geus nikah. Naon tujuanna? Bisi timbul ayana fit. Pogo urang mah geus kawin, itunya ari kawin teh teu diumumkeun teh beja-beja. Kari-kari geus mamawa awewe nya saha. Simpel mah. Ieu mah mau disebutkeun ngaranna bisi-bisikeun nongkon. Nya, lamun nonton hampura kaget. Boga babaturan caritana teh. Pokoknya beda kabupaten lain orang Sumba. Lamun dina urusan pagawean sok bareng wae. Tepung, sok barang tepung. Hiji mangsa di Jakarta hari teh tepung bawa awe. Saha citekat ieu? Majikan. Oh. Rong lilata.
panggih deui di Bandung cerita mawa deui awewe udah panjang ieu saha deui cek teh manggih di mana ieu cek gitu pamajikan gitu hayo we cek teh diangkut teh pamajikan bener cek cek teh percaya tepat teh panjang anyar keneh lah 2-3 bulan ka tukang barang deui penasaran ditanya cek teh lur lain heula di Jakarta mawa awewe di aku pamajikan terus tinggal di Bandung mawa awewe deui di aku pamajikan ieu mah jujur pamajikan sabaraha hiji bari surah seuri teteknya teh kitu kan ye cenah Ustad cenah pamajikan kuring mah opat terus bisa bener nya opat kumaha jujur tanahna cek teh opat ge ye cenah urang mah modalna ge nekat henteu pusing maka jeung pusing nu puguh mah genah cenah pamajikan opat ye maksud teh kieu urang mah teu kabaya tomboroning nepikeun ka opat hiji oge pan ngabayuan lagi geus hese ada jawabannya teh kira-kira atuh make strategi cenah Ustad rek boga pamajikan leuwih teh nu penting mah kacumpokan carana kumaha kawin pamajikan ka hiji modalan cenah tempat ke usahana di dieu cenah pan maju ke usaha ari pamajikan geus dibere usaha cenah urang kawin ge moal dicarek mantap saya cenah kawin ka modalan deui jadi lo opatan teh kabeh di modalan mararaju enak teh jadi geus teu kudu mikiran karena apakah bulanan naon satna dawasana geus maju marah cenah geus maju mah setoran cenah ka urang setoran cenah ka urang bikin cing teh tapi da memang cing teh bebeungetan teh mah cing teh moal katurutan ka urang bacing terus eta cing teh naon fa in hibtum alla ta'dilu fawahidatan memang cing teh Al-Qur'an menyatakan boleh opat tapi lamun teu bisa adil cukup hiji cing teh kumaha eta ngabagina tarapasya cing ari pasya mah can pernah ngan lamun ditepungkeun mah nya pasti paharang-harang mah aya fungsi tepung aya cenah fungsi lamun urang gering cenah dararatan eta cenah kitu ngan ngabagina cenah tong bodoh cenah Ustad pan sabulan teh 4 minggu cenah saminggu ewan cenah kitu nepi teh ka dinya ide nepi ka dinya tapi da moal katurutan kurang mah kitu nya beda ieu komo enak ku Ustad de mah sama pisan ultimatum lagi ti guruna tadi ngaharewas kasih soal ya mantap ya teh Intan yang menonton teangan guru Pak Amil saha terus naon unjukkan ka guruna Pak Amil supaya ulah nyandu eta geus pasti nurut ka ieu mah guyon Pak Amil itu nya nah uih deui kana tadi kana naon kana syarat pernikahan kudu aya saksi jeung aya wali jeung urang saksi itu dina satu akad pernikahan teh kan kudu di bener-bener lah karena menentukan absah jeung teu absahna pernikahan wa dzaqarul musannif sarta kullu minal wali wa sahidaini sarta kulli minal wali wa sahidaini bi qaulihi wa yaftakirul waliyu wa sahidani ala sittati syara'ita musannif nu ngaran ieu kitab mere syarat ka wali jeung 2 saksi kalayan memunculkan genep syarat boh keur wali termasuk keur 2 saksi naon cenah syarat keur wali teh al awalu al islamu fala yakunu waliul mar'ati kafiron syarat anu kahiji wali teh kudu Islam maka teu sah perkawinanna teu sah eta wali si awewe lamun kafir ya di Indonesia mah non muslim
cek teh menang kafir. Nah, saya waliul mar'ati kafiron. Jadi anu kafir mah teu bisa jadi wali dina akad pernikahan. Itu kecuali ila bima yastasnihi al-musannifu ba'du, kecuali ngaiwal ke jadi aya ketentuan sanes akhir di akhirnya di akhir aya ketentuan anu sanes. Nu jelas wali itu kedah anu sok aya pan ayeuna budakna mualaf. Ya. Pasti nu didamel di KUA ngalaman model kitu. Umpamana orang tuana masih non muslim dan memang tadina isi budak awewe teh non muslim. Bogoh ya kalalaki. Ya. Dari hidayah mah cek paribasana teh lamun Allah geus ngerasakeun pan teh heseueun ka Allah. Datang di hidayah budak awewe teh asup Islam. Umpamana daruh dikawinkeun. Maka walina teu bisa bapakna. Naon sababna? Sabab bapakna kafir, bapakna non muslim. Saat walina, ya berarti wali hakim. Teu bisa diwalian ku bapakna. Naon sababna? Sabab syarat menentukan antara syarat berlaku intinya bahwa seorang wali tidak boleh orang yang non muslim. Lamun rek ngawalian menjadi anak. Nah, kasus aya kitu. Ya, seorang mualaf rek ditikahkeun tuluy ayeuna walina atau napi bapakna masih keneh non muslim gitu. Tapi rata-rata lamun anu kajadian kitu mah da biasana bapana teh kalah amok banyak da beda anak pindah agama teh. Nah, tapi lamun aya kajadian tetep urang kudu selektif kumaha ge bapakna lamun beda agama mah teu bisa ngawali. Wasani al-bulugu falayakunu waliul mar'ati soghira. Terus nu kaduana syaratna wali teh kudu geus balik. Jadi teu bisa ayeuna seorang anak kecil anu can balik ngawalian. Contoh kasus di urang umpamana aya awewe rek dikawinkeun bapana geus mau. No aya adina ngan adina leutik can balik ukuran balik pak tos mapung terus teh ukuran balik tos mapung dina sapinah ge aya lamun ditinjau tina sisi umur beureunan laon 8 tahun di awewe atanapi geus head atanapi geus ngimpi jima atanapi batas maksimal dina usia 15 tahun. Kan gitu. Eta balik. Lamun can memenuhi itu berarti can balik. Lamun can balik berarti teu bisa jadi wali. Apapun yang terjadi. Kumaha atuh ayeuna walina? Teangan akromna wali terdekat saha? Lamun ayeuna bapana eueuh berarti nu deukeut adina tapi lanceutna eueuh nu lalaki aya adina kan adina masih keneh can balik berarti saha? Dulur bapak mamangna, uwana kan gitu. Lamun adi jeung lanceuk teu bisa jadi wali ku alatan can compon syarat tadi teh. Teu bisa ayeuna budak leutik ngawalian. Ya, intinya wasalisu al-aqlu fala yakunu waliul mar'ati majnuna. Nu katilna syarat wali teh kudu berakal. Dina hati teu meunang bahkan tesah eta akad pernikahan lamun walina anu gelo. Kumaha batasan gelo nate? Sawaun atbaqo jununhu au taqatta'a. Naha gelo nate permanen, gelo salilana gitu kan nya. Geus teu bisa cager, tapi selang-seling kadang-kala gelo, kadang-kala eling gitu kan nya. Taqatta'a terputus-putus gelo nate. Apapun jenis kegilaan orang tersebut tetap bisa jadi wali. Kebayang bari lamun ayeuna walina gelo aja. Nah, itu gelo disebutkan gelo. Ane mah cenah gelo aja, ngapa disebut gelo aja?
gabah saya nyebut kilo anyar geus heupeul. Terus warabi'u jeung anu kaopatna al-hurriyatu wali teh kudu anu merdeka fala yakunul waliyu abdan. Jadi syarat wali nu kaopat teh kudu anu merdeka. Ta kira-kira nu kaopat mah da moal kalaman dina hati hese jadikeun syaratna kada geus ku abid ayeuna kitu nya. So abid fala yakunu waliyu abdan fi ijabin nikah. Dina nikah teh aya ijab aya qabul. Berarti ijab ti wali, qabul ti panganten kan gitu. Tah ijab mah da ranahna wali teu bisa ijab dilakukan ku abid. Kudu anu merdeka, berarti si wali kudu merdeka. Wa yajuju ayyakuna qabilan binikah, kecuali lamun abinan kawin. Da qabul manehna mah kitu kanya, mun napan abid kawin. Dira teu meunang bahaya abid bisa kawin. Saking naon teh humanisna, saking humanisna agama Islam sampai hal-hal seperti nukieu tidak dibedakan, tetap ada hakna. Seorang abid pun ada sisi humanisme, sisi kemanusiaan yang tidak bisa diabaikan. Syahwat da boga kitunya aya kawinnya sarua we kaos merdeka ngan nasi hungkul nu beda gitu. Wal khamisu jeung ari anu kalimana az-zukuratu fala takunul mar'atu wal unsa waliyaini. Anu kalimana wali teh kudu lalaki. Teu sah akad pernikahan lamun walina teh awewe atampi banci unsa teh banci lu. Itu nya. Jadi diusahakeun jeung lain diusahakeun kudu we wali mah kudu lalaki. Maka tadi teh aya urusan walina di pembahasan naon pembahasan salajina aya urutan wali saheula ya nya wali ningal kiceuk jeung gelekna mah da di dieu teh seueur calon wali. Oh lagi calon kabeh. Wasadi sujeng ari anu kagenepna ta ieu anu rada bingung ngajelaskeun teh bantuan tah. Nu kagenepna syarat wali itu adalah al-adalah, adil. Fala yakunul waliyu fasiqon. Syarat wali nu kagenep teh nyatana kudu adil. Definisi adil pan beda-beda. Walaupun secara umum aditya wad musain bimahliha, menempatkan sesuatu pada tempatnya disebut adil. Tapi ayat tambahan ya pala yakunul waliyu fasikon. Jadi ayat keterangan lain tambahan. Keterangan maksud adil di dieu teh teu sah cenah seorang wali termasuk dua saksi lamun jelema fasik. Akhirna lamun urang jujur kana diri mah tah ieu lebah pasekna berat kana saya. Barukan urang teh lain golongan pasikeun gitu. Aduh Gusti. Jadi lamun cek bahasa kolot mah jelema pasek teh jelema nu teu ajeg, jelema nu bengkok. Mantagna pikeun ngalalempeng baheula mah kolot lamun rek nyeun ukuran supaya lempeng teh make pasek. Nya kolot baheula mah pasek teh nu nanti jidar anu L teh ya. Tadi disebut pasekon. Nah, fungsi pasekon teh keur ngalempengkeun anu bengkok. Berarti jelema nu pasek teh jelema anu bengkok. Bengkok naonnya kalakuanana, bengkok akhlakna, bengkok kalakuanana, bengkok
amalna bengkok, imana tuh nyampak di orang kana. Terus tapi minimalna sugan ari urang mah da sok fungsi ngaji mukaan kita pausadana kitanya sugan teu pati teuing lah lebah pasek nama. Tapi terkadang sok aya geuningan anu jadi wali tadi teh ukuranna teh pedah pejabat, ukuranna teh pedah jelema kasohor gitu, tokoh gitu, sebijikeun wali, sebijikeun saksi di urang. Padahal sih sabab saksi itu soket cebi lamun anu naon nu nikahkeun, biasa kan nu nikahkeun kepala KUA nu nikahkeun. Padahal mah saha we bisa ngan di urang pan stigma di masyarakat nu ngawinkeun teh kepala KUA, nu ngawinkeun mawali. Terus ari kepala KUA mah ukur ngamonitor, memfasilitasi dabuhan di negara tercatat. Mata emut kacariosan almarhum ajengan Mamduh Allah yarham. Kawin teh kabagi sabaraha ajengan? Kawin 4. Aya nikah baik tidak benar tidak baik, terus nanti baik dan benar gitu. Aya nu tidak baik tidak benar. Ya berarti 3 lah kira-kira. Naon pernikahan anu baik tetapi tidak benar? Nyatana pernikahan anu baik cek agama tapi tidak benar cek negara kawin siri. Baik tadi tapi tidak benar. So ayeuna nikah siri sah teu? Tidak tercatat sah teu? Sah ngan cek negara teu benar. Baik tapi tidak benar. Aya anu benar tapi tidak baik. Tak ieu nu kedah ku urang di evaluasi teh. Tercatat tapi kadang kala hukum diabaikan. Ya, hukum diabaikan di hati ketentuan-ketentuan tapi dah hari ayeuna pan ada ketentuan diatur undang-undangna aya saja bina. Tapi keapikan, keikhtiatan kadang-kala sok terabaikan. Contohnya tadi teh antukeun saksi gitu. Memang bukan urusan orang KUA pamiannya, biasanya kan keluarga. Ngan itu teh perlu aya edukasi, perlu aya pendidikan, informasi kepada keluarga saja bina. Ayeuna kan tos sae perkembanganna. Model ayeuna aya sus Jatim. Jadi kursus calon pengantin itu kan sudah terobosan yang bagus salerusna. Tetapi bukan hanya kepada calon pengantin, panggil ada edukasi itu, tapi kepada keluarga untuk menentukan saksi. Gitunya. Walaupun memang sahidai adlin didinya anu naon fala takunu waliul fasikon, makna fasik memang akhirnya ada grade-grade bertanya gitu kan. Dihampuran kieu mah, ya dihampuran kieu mah kan, dihampuran. Nu akhirna urang teh loba nu jadi saksi adalah terjelek wali saksi anu jelek dari gitu. Tapi lumayan kan keren turun tadi teh, lamun udahkeun definisi pasek nusanya nama temborning punten lain nyapirakeun batu urang ge can tangtu bener, urang ge can tangtu teu jadi jelema anu pasek urang sok aya komun tarang aja. Tapi tadi teh geretan diturunkeun mun di torikoh mah, mun di torikoh jelema hayang talkin di torikoh teh berat baheula. Ikhwan torikoh Qadiriyah wa Naqsabandiyah zaman Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad Abasaku. Lamun hayang ditalkin torikoh, hayang ditalkin zikir, kudu puasa heula. Hayang dikir teh jadi dikir teh teu diobral. Datang ka guru mursid. Umpamana pangarsa abdi hoyong ditalkin, puasa heula.
diuji heula pan mantap begitu menanamkan talqin dikirna nampel sabab naon proses tadi teu babari masa abah sepuh gentos ku pamirsa abah anu alamna geus mimiti beda gitu kan nu asalna rek talqin zikir teh baheula mah kudu puasa heula aya nama saha wae nu minta berek kan itu saha wae nu minta ya ganti masa ti abah anu ayeuna ka dieuna ka generasi berikutna dikir teh diobrak ya didedetkeun anu teu daek talqin ge dipaksa talqin naon sabna karena zaman menuntut seperti itu lamun ningali zaman geus model kieu urang teu gancang ditalqin zikir teh kumaha yang hareupan pakeuna alam dunia urang can boga naon talqin ti seorang musik can boga ageman anu bisa urang bisa usul ka eta sanajan tadi teh aku sabab ieu jadi barang murah kadang-kadang urang sok ngapilikeun nya kana dikirna talqin babari anu urang teh kadang-kadang dikir tinggalin teh asa teu dosa padahal lamun zaman keur abah sepuh begitu sampaikeun ka Syekh Tolha ka Syekh Ahmad Khatib Sambasin sagrupana sampai Syekh Murad ka dituna oh eta teh barang mahal ditalqin jadi memang pami simkuring ngayakeun manakiban Ustaz Dede ngayakeun manakiban saleresna urang teh keur diajar suluk sadana suluk teh pamil lamun ceuk siloka kolot baheula mah suluka seleke jadi keur mapai jalan tapak pikeun usul pikeun nepi ka Gusti Allah melalui suluk di situ ari suluk teh berarti jalan mapai jalan ari ngaranna mapai jalan aya najak aya mudun mentas walungan mentas sagara leres teh ngaranna ge mapai tapak sarua urang oge rek torikohna naon wae sami rek torikohna Tijaniah, rek torikohna Satoriyah, rek torikohna Naksabandia, rek torikohna Qadiriyah, atanapi naon wae torikohna pasti aya suluk. Keur naon tujuanna eta suluk pikeun menempa mental urang. Sabab supaya urang bisa usul ka Allah teh pan lain pagawean babari. Ada proses. Ada tahapan anu kudu ku urang ditempuh gitu tah nu manggi lamun ayeuna urang terlepas naon wae anu diaji jeung dikaji ku urang pan salaresna mah teu lepas tina makomat cek Ustaz Tatang tadi makomat tingkatan jeung makomako sanajan keur pangkatan urang teu bisa nantukeun di mana makom urang gitu tapi minimal secara umum pan urang kantos ngadangu istilah aya syariat aya hakikat aya thariqat aya makrifat ayeuna urang ngaji Fathul Qorib syariat dina harti ulah leupas syariat urang ngaji bab nikah eta teh kan dharma syariat kunaon cenah ayeuna aya syariat pernikahan istilahna disebutna syariat pernikahan tadi teh supaya urang ulah terjerumus kana perilaku dosa sedengkeun perilaku dosa nu dipigawe ku urang bakal jadi hijab kana qalbu urang sehingga kolbu urang teh tidak tersentuh dengan nur ilahi kan gitu poe kate pan aya istilah poe kate kunaon sababna jelema bisa poe katena alatan eueuh cahaya ti mana eta cahaya datangna ti Gusti Allah disebut ge nur ilahi ngan beunang aya upaya dikir tadi teh
ibadah. Masing-masing toriko beda-beda amaliana, sanajan ngagaduhan tujuan anu sami, usul ka Allah. Intina pan kali sadaya ge hoyong usul ka Allah. Tah ku alatan ayeuna zaman geus model kieu urang kedah saimbang. Pengetahuan kedah dipahami urang. Ya. Pengetahuan kedah dipahami urang, ilmu syariat, ilmu hakikat, pan bahkan pangapunten ku pamisin kuring sok rajin diskusi mutolaah sareng para guru-guru mursyid terutama pandugikeun ka ngagambarkeun ubudiyah amaliyah ibadah urang teh anu sok rutin diamalkeun ibadah syariat seperti salat. Pan urang nganggap teh salat teh kitu. Ya ternyata pan salat teh aya salat syariat, aya salat hakikat. Bahkan istilah teh aya disebutkeun salat thariqah pan gitu. Ya. Aya salat puasa syariat, aya puasa hakikat pan gitu. Tak urang kan can kagama. Lamun teu ancuk teu deuleu. Da kudu teuleum heula. Da moal ngaraoskeun urang nu disebut salat hakikat, puasa hakikat. Bila perlu berarti aya kawin hakikat. Da moal ngaraoskeun terus. Ya. Tah mungkin ayeuna syariat pernikahan kan ketentuan suatu sampaikan ke hal yang paling mendasar ku ayana walijin saksi ditentukan orang namun sababna menentukan karena nasib kurang kayak geus rumah tangga bakal kumaha gitu berempat ya sedangkan ari dina rumah tangga teh gogodana budak luar biasa yakinlah mau hadir di dieu mah tos ngarang-ngarang ada gitu rumah tangga teh babari da bangga tapi disebutkan bangga oke sebenarnya mah babari da kunci nama kumaha ilmu ayeuna rumah tangga dicontohan ku Kangjeng Nabi dararasaan lamun ayeuna urang ngiblatna cara rumah tangga jika Kangjeng Nabi sanajan pamohalan urang bisa rumah tangga kaos rumah tangga Kangjeng Nabi ngan minimalnya orang teh boga patokan boga tauladan boga tuturkeun oh rumah tangga Nabi teh kieu urutan sugan bisa kan gitu susugana urang tapi minimalna leuwih alus nalika urang niat rumah tangga diikat ku akad pernikahan cumpon syarat jeung rukunna ceuk paribasana bari urang geus boga angkeuhan tuturkeun urang teh Kangjeng Nabi tapi kan cilaka 12 kiwari budak ayeuna mah geuningan nya rumah tangga teh jiga sinetron da loba teuing nonton sinetron gitu we sinteuing masyaallah ningali kaayaan zaman Pak Amin ya tugas kurang tugas mantap sinteuing mah boga pikiran kieu Pak Amin ayeuna di Mang Deden aya Umi Salasa jadi dia Umi Senin bila perlu sok ngayakeun di pengajian di tiap desa sanes. Mandiri siap paminguril itu. Rek nangtang Mandiri. So, Pak Kamil di Cikario siap buka tuh. Karena ada sahabat urang, dulur urang nu can mungkin can aya waktu ka dieu. Can aya waktu ka Al-Muzakkir. Urang ontrok suka. Si di dia malam Senin terus di Mang Deden malam Selasa, suka di Cikario malam Rabu. Nah, suka. Aya teh model kieu. Kene ditu benerna nya nu tos biasa dia bade ngabring hayu sugan kitab misalnya sancaina atapi di kitab ieu wae mangga atapi urang tauhid sapertos tijan dikaji deui di mana ayo urang gebiarkeun gitu kan nya kenapa tadi teh sapertos Ustadiin ngagambarkeun di Cibogo teh kieu hasil panalungtikan teh kieu pan luar biasa ya memang itu mah hal yang tidak bisa ditahan ke depan dengan industrialisasi karena saya mau tidak mau ngarana dampak sosial bakal terjadi Wasadanda cekat pabrik col dampak sosial tina ayeuna pabrik col pendatang anu di luar kecamatan Cibogo luar desa Cinangsi luar Cibogo luar Subang luar Jawa Barat
tong Borning ayeuna beda provinsi, kadang-kala beda kabupaten oge geus beda tabina. Terus datang ayeuna ka Subang, datang ka Cibogo, mawa budaya di daerahna, tuluy mawa watak jeung tabiat masing-masing, pan hese. Terus hese. Ayeuna urang model kieu. Teu siap mental, teu siap ayeuna urang ngabentengan umat. Punten ayeuna Pak Amil ngaos bahsul masail sareng sahriahan itunya 10 tahun deui 20 tahun deui peserta bahsul masail jeung sahriahan teh saet ya teu saet teh beak adakah jaminan bahwa kan ayeuna anggaplah anu haladit teh kan rata-rata mak-mak ya mantap sebenarnya mah lamun ieu mah guyona lamun teu ningali yen ieu teh kawajiban ngaji sahriahan di bahsul masail teh Mang Deden teh sareukseut ya naon sabna nu ditengah-tengah nini jadi nini pemandangan pemandangan sanajan Pak Amil dibakut kaos jaket taruh oge tebar pesona anger tahu karena di papan teh cek Pak Amil teh cenah aya ABG atau rajin aya nanya ditanyakeun eta imahna teu kira-kira untung we si teh intana ngamaklum dalin sabar we ngamaklum teh Masya Allah. Nah, itu kan perlu pemikiran. Kami gitu perlu pemikiran anu memanfaatkan lembaga urang. Lembaga di Majelis Ulama, Mang Deden ngagaduhan nakhoda ngagaduhan bahtera gerbong nakhodana Mang Deden di MWCNU. Kita peranan urang masing-masing. Ulah merasa Mang Deden sebagai pengurus NU sendiri. Da anggar pemain intina mah urang-urang kene. Terus setiap ada gerakan urang gerakna. MUI eta kene gitu kan. Sok urang dihaneutkeun deui. Ya sudu ba'du urang saling membantu. Kenapa? Karena ayeuna tantangan makin berat, terus budaya semakin sudah tidak bisa dibendung. Dengan adanya media sosial, dengan adanya teknologi semakin berkembang, terus ayeuna Subang dengan posisi ada proyek nasional dengan adanya Patimban Palihwetan aya Kertajati. Kabayang Pak, aya rencana Subang lobet kana zona kota smart quality bari kumaha. Namun teu ayeuna ku urang dibentengan. Sekian tahun yang akan datang bisa jadi sahrian itu geus tinggal nama. Lain urang na teu daek ngayakeun syariah ngajina ini karena tidak ada kader, tidak ada generasi. So cobi ayeuna budak korana di palabrik ayeuna abdi masih emot eta nu apa dicarita teh waktos di Cibogo can aya industrialisasi can aya pabrik sareng bina panjona industri Subang teh di Paligoro, Kalijati, Purwodadi kan gitunya Pabuaran. Mereka dia kan Cibogo lebat ayeuna kana zona industri. Aya nu ngemunna kan lamun Cibogo jadi tah cenah pabrik terus jadi zona industri bakal teu jauh beda jeung Purwodadi, teu jauh beda jeung Kalijati, teu jauh beda jeung Pabuaran. Gitu. Naon cenah ieu masyarakat. Jadi ada perubahan dina budaya masyarakat. Ayeuna teh kan kabuktosan, dampak-dampak sosial nanti pan kabuktosan. Pabrik rata-rata seseulna istri. Teu aneh pan ayeuna aya awewe bobogohan jeung awewe. Itu kan penyakit begitu. Tong disebutkan bahwa itu sunatullah. Da sunatullah nama awewe resep ka lalaki, lalaki resep ka
itu sunatullah. Jadi lamun aya lalaki resep ka lalaki, awewe resep ka awewe lain sunatullah. Eta mah panyati. Kenapa? Karena lingkungan. Pantes kalau bid'ah teh kitu bid'ah. lain ayeuna marhabaan jeung manakiban di bid'ah. Nu bid'ah nu kitu. Anu naon? Yukhallif gitu kan, anu nyulayaan karena syariat. Mukhalafatus syar'i, maka itu bid'ah sawasta. Itu kan PR orang. Maka simkuring ieu usulan ka Pak Amil sebagai sekretaris saya sok buka pengajian di insyaallah. Mudah-mudahan orang diagendakeun hiji-hiji we. Reuyeun kitu nya, reuyeun di mana ya? Cikareo aya pengawasan. Guru-guru ngaji kitab urang mah da urang NU ulah pasti na kitab kitu banyak. Wastasnal musannif min dzalika ma tadammanahu qauluhu illa annahu la yaqtakiru nikahud diniyah ilal islami wali. Jadi kecuali cenah dikecualikeun nu tadi teh nikahna awewe anu kafir zini kafir kana nikahna ka Islam gitunya eta mah dikecualikeun wala yaftakiru nikahul amat ila adalat isayyid oge termasuk diistisnakeun nikahna seorang amat teh meureun boga dulungan tah wali mah teh berarti teu kudu adil teu kudu dituntut harus adil nya wajib paya jujur kaum fasikon dina hati meunang wali atanapi dua saksina jelema anu fasik wa jami'u masabaqu fil wali ya'tabiru bi syahidainika wa amma fala yuqdahu fi fil wilayati fil asal. Tah kitu pangitan kaitan sareng masalah wali sareng dua saksi. Orang kemage lah bari ngobrol barangkali manawi aya nu urang tiasa diskusikan dina bab mangga. Ustaz, upami di tonggo mah misalkan nyasikeun wali sareng dua saksi teh upami teu ngare kopiah teu kae nih. Teu ngare kopiah moal. Apa ulah pasek ya? Jadi ukuran paseknya di kopiah heula. Minimal eta teh. Di urang pasang bulu-bulu. Tah enak jeung masalah lamun ayeuna patok kan pasek jeung teu pasek kopiah kumaha dibendok. Pan aya paribasa sacarana aduh kitu lah. Sacarana masing-masing aya beda cara. Di tonggo pan di baheula aya paribasa Subang tonggo mah cenah daerah santri. Kan? Padahal Subang kaler teu sautik nya. Malah lobang genetik kalir sebaran nyantri teh batan anu ti kidul ngan masyaallah. Subang teh harus diakui gitu nya. Subang usul anu can maruncul gitu nya. Ayeuna mah katawis konsepnya tos kawita para ajenga anu baheula mah naon cinakul di lembur ayeuna tos kawita kitu kan. Itu kan giroha tos aya. Nah dina hartos walaupun abis sok ningali duka faktor secara geografis antara kumaha upami Subang Pantura nu monok teh sok kajawan gitu. Upami Pantura di Pagaden kaditu pamit rata-rata kaditu. Ka Lirboyo, ka Jombang, ka mana deui ka asep tadi? Di Kendal gitu nya. Sok kali di Rembang itu dinya pamit di Pagaden kaditu. Nah di Pagaden Subang kadieu rata-rata di Priangan Timur ya ke Bandung, Bogor, Tasik, Ciamis, Banjar kadieu rata-rata. Tapi dah hari kitu nama sih anggar kalau kata nama sarua sih
pemahaman sarua sumberna tidak kayak sumberna ada bisa guru pemahaman kayaknya aya puseurna terus sanes menawi aya nu bade nambihan anu dimaksud unsa teh unsana tidak apa sifati gitu kan soalnya model ayeuna aya jalmi misalkan lalaki itu lalaki itu dirubah misalkan kelaminnya jadi awewe kayak gitu nah bisa gitu aya istilah hunsa sareng teh ieu mah deh gawe masih emon unsa ari hunsa mah dina sifat aya disebut istilah naon eta mah jalmi anu ngagaduhan kelamin double eta berarti tidak tina unsa ari hunsa apa kan itu gitu nya ari hunsa mah fisik ngan tina sifat ieu muncul keinginan hayang ngarubah kelamin kan awal tina ieu tina sifat heula gitu kan hunsa makanya hunsa itu diterjemahkeun teh adalah banci tah aya deui anu ngagaduhan naon dua alat kelamin berarti itu karena fisik sanes kana sifat al-fuqaha sih geus tungtung lain aya buka deh kitabna gitu manden ku hata mana hunsa definisina kan simkuring mah kadinya benar sifat karakter gitu ngan tadi teh sok aya karena sifatna geus melankolis gitu peminim gitu kan lunak lengok lalaki teh timulai kahaya ngarobah kelamin gitu robah akhirnya jadi awewe gitu karena kan berbicara hunsa itu kan tina karakter tina sifat makanya kenapa hunsa itu tidak bisa jadi imam ketika sholat berjamaah makmumna lalaki hunsa tidak boleh naon sabna nah di Nafatul Mu'in kan ayat keterangan bahwa ketika hunsa itu tidak boleh menjadi imam makmumna lalaki sebab aya kalana eta si hunsa sanajan jenis kelamina lalaki sok aya muncul sifat-sifat pemimpin yaitu sifat-sifat awewe maka tidak sah seorang hunsa jadi imam lamun makmumna lalaki berarti hunsa itu karena sifat gitu masalah sebenarnya orang kemarin lah tapi di belah nambihan disimpulkan pati mah diskusi lah karena lain biasa jantan sadeden aya pemenang sanes kan tapi alhamdulillah pakai ini kamu cukup tentang masalah walinya ada peningkatan di tahun-tahun 5 tahun lagi lah hampir 100% memang tidak ada wali yang mewakilkan jadi tradisi memang bisa diubah dengan kepemimpinan stakeholder artinya walaupun memang dibimbing tapi teknisnya memang saya tahu wali mewakilkan kepada petugas atau siapa kecuali peminta mengupami wali dari luar daerah bisa mewakili tahu wali kita petugas jadi hitung-hitungan anak upami setahun 500 N itu memang 100% itu ayat dari wali yang mewakili langsung wali luar biasa jadi saya bahasa kalimat mewakili ini memang produk-produk yang mungkin kajian berbeda dengan masing-masing simpelnya yang mewakilkan gitu petugas ya perubahan ini itu mana bukan 90%, 80%, 100%. Masya Allah luar biasa Walaupun memang terbatas-batas gitu, wali dipaksa untuk menikahkan putra. Hari ngawalian bisa dituntun pak gitu ya. Perlu bangga. Terus permasalahan satu tadi kan terus dia lalu menikah ternyata si anak itu
pernah tanya Pak ke kantor 2 kali. Pertama dengan bapaknya, sebut bapaknya. Nah setelah dengan bapaknya bahwasannya mau menikah, ini pas mau 2 hari ke hari hanya itu telepon lagi si anak, Pak, kenapa? Saya itu sebenarnya tahu dari ibu bahwasanya saya itu bisa dijual tadinya saya itu kami dijual nikah si ibu itu dengan bapak. Jadi kalau saya mah cuman itu si bapak dikasih tahu dengan almarhum Pak Haji Suryana ya Pak. Nah, akhirnya Pak Haji Suryana ngasih solusi ini ataupun dengan bahasa ininya apa Pak, itu si bapaknya tahu keluar kepala KUA langsung jadi ini wakil tapi itu sudah menjadi wali hakim. Nah kadang-kadang yang kita itu takutkan itu karena itu Pak, si anak itu harusnya memang ketika di kantor itu Suscati itu tanya anak pertama atau anak kedua. Yang jadi takut itu kalau anak pertama itu misalkan si anak katanya kami anak pertama mah kan rada riskan itu. Anak pertama seorang perempuan rada riskan. Ayah anak kedua tidak. Kadang-kadang kan bertanya mohon orang ke apa ya dijuta dan nanti awal nama nah ya terus gitu di hasil dari selain lamun lalaki anak pertama pati-pati anak kedua awe kita iya berarti jika nama amil mah lamun aya rek ngawin ke ditanya dia putra kasabaraha kahiji langsung we diteringat gitu waspada lain seudahnya. Tapi kan berarti fenomena mendatang kita fenomena cek bahasa lagi nama fenomena gunung es kira-kira hartosna bisa jadi satalitikna urang lah pegawai kantor urusan agama atau napi amil naliti eta tapi kan urang sok polos teh leuheung basa lamun pituin asli orang dinya kabarnya apalah pamilnya are saci Bogor teuing tapi nu jadi masalah lamun pendatang sok teh apa datang rek ngawin ke kantor KUA atau apa kejujutan baheulana. Nah itu kan jantan problema salasna ketika si orang tuana tidak memahami aturan, tidak mengetahui hukum. Sedangkan puguh anak eta teh hasil tina hubungan di luar nikah umpamana, tapi dia merasa berhak ngawalian. Aya panu kitu ngotot di keur masalah ngotot cik peribahasana seueur kitu. Memang eta mah ujian keur Pak Amil eta. Ujian keur Pak Amil. Padahal urang teh nya ngayakeun basul masail tiap bulan muriling teh sok aya wae nya nu naroskeun eta. Nah aja diulang-ulang diwaler kayak gitu Pak. Hari masalah kurban jeung eka mah sok saliwat wae gitu tanya lamun dibahas. Tapi lamun masalah wali atanapi naon orang anu hamil di luar nikah memang sok dibahas ulang gitu paling asuh saya keliling ka tiap desa. Karena potensi itu aya. Kira pamilnya nyambung Pak mungkin pemikiran udah ke depan tentang kembali seperti ini anu api karena itu dari pereneng yang terjadi yang legal ketika ada pemerintah yang ujian mengatur ada susahnya tapi sebagai tim di sana memang dimulai dari fenomena terjadi di orang bahwa rata-rata perhitungan Cibogo itu 500 M lalu bulan per
itu hampir 95% orang itu sudah melakukan hubungan badan di luar, terlepas dari hamil kan. Ini bukan 90%. Ya, bukan bukan Kelah potong. persis. Sampai bisa tahu 90% itu kumaha ditaruh salah. Kepo kan ada secara individu mengorek untuk menjabarkan hak. Terus kesanana dibimbing dengan sholat, tobat, yang gitu kan, edukasi kesalahan, mengakui kesalahan, kan memang orek-orek represi anjir asli ngaku gitu. Iya, itu kan ada trik-trik tersendiri ketika orang itu menutupi akhir dengan sucat itu akan budal terbuka. Nah, yang jadi permasalahan timbul tadi saya ketika perwalian. Nah, sebagian pandangan Pak Kiai pemimpin itu kan setiap segini sudah melakukan hamil dan ada yang hamil ada yang tidak. Masalah jadi wali maksudnya ini kan ada misalkan 3 upami hamil kan itu timbul tidak lamun hamil nah di bawah nanti faktoran ya bijil laki bahwa eta bisa hak kepada kan gitu ya. Pendapatnya saya kan sedang tertibkan apakah mungkin seorang wali itu tidak boleh menikahkan apabila dia sudah hamil walaupun cancungkon can gede lah gitu ya. Eta anu benar dikaji dengan keadaan itu lain cenah gitu tapi memang pelaku terus terang ya malah yang dibuka di pelaku memang dibuka ternyata semua bukan kalangan awam kalangan terpelajar pelajar memang sebagai misalkan babe upamanya sudah sok diberi ribu nih luar biasa kan menjadi contoh bisa menjaga naon si kiat-kiatnya ternyata memang tuntutan itu dari laki-laki pergaulan. Terus yang kedua untuk abdi dialami ke zaman ayeuna bapak-bapak lebih bahaya itu bukan marah baheula anak parawat kemudian ini tipe-tipe yang hariwa simpul mawana kan sekian persen terjadi sih itu Pak. Ya upami jadi materi mantap habis sudah jadi narasumber yang orang-orang kuliah S2 gitu nya nelpon tentang bab eta dan bab pengadilan memang diambil gitu. Jadi lain cek-cenan memang ditulis bikin nanti kayak kuliah kan kalau eta lah. Jadi itu persis Haji Om mungkin Haji Om almarhum sekian persen totalnya kan memang abdi dia kan terus pertanyaan luar biasa penyakit atau tes atau terus merangkap di uratnya memang bukan hitungan tapi menghitungan eta hitungan jadi naik data di pendidikan misalkan pendidikan padahal S1 kan di SD kan ada hitungan S1 S2 ternyata menghitung-hitungan Cibogo tingkat nikahnya 500 N per tahun teh bisa terhitung muncul ternyata Pak maksudnya lain masalah dibahas dan perwalian dan memang kenyataannya itu timbul masalah apakah bisa tidak seorang ayah yang udah hilaf hubungan badan sebulan 3 minggu sebulan 2 bulan bisa nggak dia menjadi wali nikah nanti 20 tahun yang akan datang. Masya Allah. Cik, tanggapan ketua MWC ya? Baru tahu ini. Jika nama lain di Cibogo nya yang fenomena gitu. Nya kabayang ayeuna tina 500 M per tahun hampir 90% ya pernah melakukan hubungan Masya Allah. Berarti dari kiamat hitungan hubungan badan kan beda dengan hamilnya ya, kalau Jumat lahir kan ayah iman
Abdi membahas hubungan badan. Ya, Abdi pernah melakukan hubungan. Nah gitu Gitu kan, bukan masalah hamil lah. Bukan hamil, hubungan badan. Ada masalah perwalian kan sudah ada ketentuan tentangnya. Terus pernah dibahas di setiap rasul saya. Siapa emang geus asup gitu. Siapa emang geus asup. Ingat? Kayak umpamanya gitu kan dina persyaratan nikah bahwa wanita hamil tidak boleh dinikahkan. Ya. Lamun sami. Ya. Ya. Tayana umpamanya misalkan kan aya namun istilahnya sok aya istilah nutupan kawinan. Dikawinkeun gitu. Nah itu berarti kan apakah harus nikah lagi atau seperti apa? Kan kebanyakan mah teu kadenge dan kawin deui teh gitu. Kawin deui teh gitu. Gitu karena kita sudah hamil nih ditikahkeun kan kudu nama lain nek dikumpulkeun cek dengan keterangan mah dikawinkeun rek dihad kan ya gitu seperti hukuman gitu. Tapi aya nama kan itu mah ditarawinkeun gitu. Sementara keterangan bahwa itu tidak perlu dinikahkan. Kudu dihad kalah di Kawinkeun gitu. Apakah itu teh hilafiyah? Dan memang amun Bandung kali itu tapi benar Kang Ustaz cuma diskusinya upami memang terjadi model tadi yang hamil itu tidak boleh nikah dan mungkin ribet masalah kalau itu lamun nikah kearifan yang hukum tapi luar biasa memang mungkin hilafiyah tidak apa memang sebagian memang di hukum Islam ya yang hamil itu bisa dinikahkan upami memang yang menghamil itu gitu upami model mah ngalanjutkan gitu Ustaz ya kan ayat gitu nih ngalanjutkan ya kena kupan teh ayat di budak tegenya ayat jadi lalakina kan tal sapemenang abdi mah gitu ya mulai dari rujukan tapi dina komunitas Islam misalkan lain menang ada orang dikawin menang kawin mah tapi menang diduhul kurang jenang nih kalau menang diduhul mah gitu ayat kayak gitu soparan gitu memang kumaha tapi ya itu hilafiyah nah Bandung kali itu memang pada ada ya hilaf Pendapat ulama jadi hasil yang membolehkan dan tergantung sumber referensi oleh tidak akan mana adalah ulama kiri gua mau bisa dikawin tuh oh ayo sampai dulu gua makin tuh maya apa jadi ada anu teu hamil mah jadi masalah kan anu teu hamil mah ieu hamil jadi masalah jadi istilahnya tadi dia sebelum 4 bulan usia kandungan itu yang jadi istilah. Setelah 4 bulan itu tidak ada istilah Pak. Madzhab Al-Azhar menyatakan bahwa haram. Itu kemenangan dikawinkan menang tapi ternutupan aib ya kudu kawin deui sanajan kudu nuluykeun dengan satu catatan deui sabada nutupan aib teh tong dituluykeun ka si duhulna teh sanes pareheula geus budak lahir beres nifas karek nikah benerna ya kadang deui akad aslinya mah eta setelah lahiran pada intisal beres eta mun kabayang ukuran teh Indomie sabaraha duseun pada nungguan beres ieu mah beres naon dipas gitu tah sadus cukup gitu sampai bungkus gitu cuma anu kasus tadi yang rada menarik mah ketika ada si anak itu tahu misalkan manehanana karena tinggal buku nikah orang tua nah kalau aing kawin bulan September aing akhir Januari misalkan gitu ya berarti dia punya anak-anak berarti saya lah di luar nikah lahir di luar nikah si anak perempuan teh akhirnya dia bebeja kak
Pak Kantor, Pak KUA. Nah, apakah taukil wali itu otomatis mengangkat wali hakim? Pertama inisial kan, jadi teknis nanti disuruhnya gini, menjaga wali gitu. Kehormatan. Jadi lain taukil wali. Jadi begitu tos taukil wali itu teman inisial, tina ijab cuma dia kepala wali hakim gitu. Jadi itu ya itu saya mewakilkan langsung kan otomatis wali hakim sebagai enggak kan, sementara hukum dina kaidah hukum namanya yang mengangkat wali hakim itu adalah si anaknya itu sendiri. Mengangkat wali hakim itu pun kalau secara hukum kan kudu ka kepala KUA wae. Kepala KUA secara hukum negara memang yang jadi wali hakim kepala KUA. Namun dia mengangkat wali hakim ke siapapun yang dia percaya alim ingin gitu. kamu teman baik tapi tidak benar. Jadi upami konteks ilmu kepala KUA itu melekat menjadi wali hakim walaupun tidak mengangkatnya nanti. Bahasa agama itu mengangkatnya. Yang melekat sudah ditetapkan. Muhakam mengangkat walinya. Ya biasanya namun terjadi kawin siri. Konteks agama jadi wali hakim itu kepala KUA jadi sudah melekat. Memang sudah ditetapkan dari ini Ditetapkan sebagai wali hakim. Walaupun Otomatis walaupun si budak eta dengangkat bapak abdi walian wali nanti bapak abdi walian tidak abdi usama abdi putus wali misalkan kan kudu mengangkat upami kepala KUA walaupun tidak hijab si eta aturan nanti dia sudah melekat menjadi wali hakim konteks upami kawina baik dan benar gitu upami nikahnya baik tapi itu benar misalkan maafnya apa udah angkat si nanti Mariaina gitu jadi Baliut gitu. jadi dia Tapi memang menarik tadi catatan si budak ieu itu kan bebija yang tadi wali hakim dengan pertimbangan tadi. Nah, ieu teh kan perlu diperjelas deui si budak ieu apa teh di mana. Lamun ayeuna apalna tina surat nikah bisa kieu. Kawin siri kan bisa ya. Kawin siri ieu lah. ya Sahkan antara teh baik cek agama dan tidak benar atau ditulis ketikanya. Benar tapi tidak baik. Nah, hari nikah kan ke bulan September. Berarti kan bisa kandungan, bisa wae kan gitu. Inggisna di sini ngaliti dinya. Tibunan. Oh, tibuna berarti sohe. kedua Ngaku Tapi tidak yang ketibakan saud ibu. gitu. Saud ibu kan. Iya. Ibu nanti mengaku si nah neng lah mama ibu teh jeung bapak kita dia. Jadi teh bapak jeung ibu teh ngalakukeun saya. cuma kasus itu teh sareng begini berarti Mun tadi kan ya ngalaman. memang Bapak PR gitu amin. ayah ngawalian itu biji bieu kan berarti tidak ijazah itu betul secara administrasi pas ngawalian cuma gula ya ternyata memang bukan kok jadi memang ada lah tapi memang kalau jaga kadang-kadang karaksa gitu secara administrasi mah ke bukti fisik kan memang itu ijazah tapi ketika mungkin nih toh ngawalian beberapa menit dia ada keraguan kita detik-detik mau menikah nah yang kepeloyonan belum praktek berapa ini ya secara administrasi mah sudah tahu dan dia nasab ini mulut hukum jauh Karena tadi dia kepala KUA melekat sebagai wali hakim. Ada iya kan ketetapan aja.
ketetapan ya. kode pandina tapi napa harus kodi kan Ya. pemulutnya kepala tahu ya Presiden. ditetapkan kan Di presiden. apa tuh ini pandina si ayah wali hakim itu harus kodi Kodi. Menteri Agama Menteri Agama mewakilkan ya karena kan posisi kepala kawah itu sebagai menteri agama di tingkat kecamatan gitu. Namun di desa berarti lu ya. Demonan Eta bakat kuhain disebut menteri agama. Masya Allah. Menarik. Tapi memang ya bab nikah sengaja dikembangkan karena memang itu kan masalah muncul di tengah-tengah masyarakat orang. Memawi tadi teh saur simkuring bahwa inilah fenomena akhir zaman. Jadi jalmi teh geus teu ngarasa berdosa ketika melakukan dosa. Merencik ebit ya mah bangga dengan dosa-dosa. Gitu kayaknya. Jadi itu nama akhir zaman mentang tong aneh gitu lamun ayeuna jalmi teh geus nganggap enteng kana barang nu haram. Ieu mah sanes ngayeun kitu nya baheula da jelema baheula mah cacak teu masantren, cacak sakola teu laluhur, da masih kene apik kan kana barang batu. Sanajan agama cek paribasana teu diulik jiga ayeuna, da baheula mah masih kene sieun ku pamali. Baheula cacak ku pamali geus gitu. Sing goreng beureut kapanggih ayeuna. Di antara jawabannya teh kenapa perilaku akhlak manusia zaman kiwari teu kabeh teu kabeh model kitu. Di antara nanya tadi teh berawal dari sesuatu yang tidak baik, maka tong aneh kadina ge melahirkan yang tidak baik. Da baheula mah zaman simkuring keur leutik pun haki melak lauk di balong teh kitu nya da nyesa urami sagede hiji teh tara pernah kareungit da ayeuna mah melakna naon teh lari enak da jelema teh geus ayeuna melak rambutan bari liwat selamat kitu cakot tadi teh asa dosa kitu padahal kan sariwayat menurut sadasa teh riwayat anu tong borning cek paribasana nyokot anu lain hakna dalah ayeuna aya riwayat kiai ngitaskeun jang panyeukieun pan luar biasa. Eta kan gambaran urang betapa hal itu teh geus dianggap lumrah di urang. Insyaallah. Mudah-mudahan urang mah upaya jeung ikhtiar mah tetep amin kitu nya. Upaya ikhtiar urang ngagaduhan kendaraan wadah majelis ulama, ngagaduhan wadah MWCNU, sok urang ramekeun sampikeun edukasi masalah nu kieu ka masyarakat urang, ka warga-warga urang insyaallah. Mudah-mudahan ikhtiar, ari geus ikhtiar masih kene kajadian mah nya tadi teh da akhir zaman bakal kajadian memiliki. Lamun teu kieu-kieu kiamat moal datang. Sabab nu kieu teh tanda akhir zaman. Sementara sakitu ieu mah ngobrol wae dengan intina mah diskusina mudah-mudahan manfaatna. Insyaallah urang di lajeng dina kagiatan-kagiatan sanes mudah-mudahan tak sim kerima rada tertarik eta pami sok we di Al-Muzaki di dieu terus di mana kitu nya di ieu lah di supados kakemot sadayana kitu kan bisi ka Majasari tapi teuing ka dieu tapi teuing sugan teu dipaliwetan mah di titikna di Cikaret sehingga sumur barang sadawarna pada asing di ditu kitu tah titikna dirinya urang ngabrik we ka ditu insyaallah. Sementara sakitu hapunten bilih kelepatan sana kakirangan insyaallah wangi Senin bakal lengkap urang di lajeng hanca urang diskusi deui sapertos insyaallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tukang nyeuna ge kakarek di kopian ternyata nikmat gitu kan. Jadi kumaha Pak? Rasana beda. Itu mah saya hitam. Apa susu dengan saya sedikit gitu kan. Iya, tahu. Kagak black.